Aduh ampun cing si Ijam sorangan aiku sorangan mematak menyaut ya budak. Aduh ampun kade cinganan panginjuhkeun kopi kade kulit meh bawa kade yah mun sagala geus kolot oge ngan ngopi we ngopi lah mun tong ngalawan wae ka bapak ti cucu Ngisya udah lesu ieu teh panana lesu inyu we sorangan atuh lah kopina anu bodas anu hideung astagfirullahaladzim si Ijam boa geus gelona bener-bener mainnya aya kopi bodas paling-paling oge kopi mah hejo beleku atawa beureum tah mani kudu ngopi asal isuk ngopi sore ngopi tangari ngopi waktu ngopi nate menit mahi 2 drum montong di war-war aing era peduli cing da nu penting mah barang hakan ngeunah aing mah deui jam pepeliheun ciri aing rawing ku cucungik maneh teh rawing kunaon rawing kunaon ieu teh ulah atawa dosa maneh nepi ka tatangga nunjuk curugna kabeh tatangga teh nunjuk pajarkeun anak aing teu ecereug pajarkeun anak aing kitu jeung sajabana naon tatangga kunaon nararunjukan ka abah kapan tatangga teh geus nunjuk ka aki ka abah gitu jadi anak aing heuh maneh sifatna Ijam kulantaran ari sugan aing harita teh lalaki nu dararatang ka dieu teh rek nanahaon we kitu tah heuh sugan teh babaturan maneh kitu ulin aipek geuningan buktina ayeuna anu kadenge gerentes ku aki teh kitu eta saha nu teu ecereugna saha cenah apaan sia cenah bejana ngalawan kiroges teh sia teh wajar anak wae teu ecereug ku abah nu teu ecereug kakolot ampun teh ieu kopi teh jeung asin di belegu aduh si Ijam nepi ka kitu ka bapak asinnya teh ku gula ku uyah sia teh belegu bah pohoan sugan teh gula ari Korea Gusti nu Maha Agung aduh cilaka emang cek aing gulaanana kudu kuban belegu kuban teu bantrek teh keureutan pake gula ku sia sakalian podaran aing kabina-bina teuing sia teh duh kagok lah inum lah nya nepi kaki teh teh kurang ajar aduh ampun lain ieu dengekeun ku maneh Jom ari eta beuteung maneh melendung teh seueuh teu nyatu seueuh naon cing aing rek nanyakeun asup anjing tong ngomong wae aduh piraku asup anjing mah sabab tetangga barebeja ka aki ulah diantep teuing cenah boga anak teh kitu kunaon pikir ku sia Jam dengekeun nya ieu ayeuna pikir nah mending boga salaki atawa mending kitu sia teh hirup teh pikir ih ai itu beuteung kuring kunaon sih bah eta sugan dosa maneh naon oh beda beuteung melendung heeh teuing atuh da kudu bingung nya mikiranana ieu beuteung jadi kieu aduh heueuh apan teh aya alatanana saperti ayeuna ban melendung di kompa teu nya dengekeun ban melendung teh di kompa tah ayeuna beuteung maneh melendung kunaon coba pangnanyakeun we atuh ka ditu ih aing kudu nanyakeun ka saha beuneu apa dosa sia eta teh belegu aduh ampun teuing aing piraku kudu ngagantung maneh mah di dieu udah bah ieu aing ngara kudu nyarita mah kudu anu arulin ka dieu teh loba aduh tobat heuh meureun aduh berarti eta teh meureunan heuh kitu we jadi bingung ngakuna tuh oge lain saurang wae Gusti nu Maha Acun anu Maha Agung kabina-bina teuing berarti maneh teh meureun geus ngalakukeun hal-hal anu teu dipikahayang ku aki sia teh Jem yo ayeuna ngada dibejakeun ayeuna jelema-jelemana cing bejakeun saha yo mimiti datang teh nya Mang Iin tah
Siin tobat Gusti Nu Maha Agung geus ngalakukeun kitu teh siin teh ka maneh. Ieu tibang adek dah. Aduh, tobat teuing. Ampun. Kabina-bina teuing ya anak aing kurang ajaran turunan ti saha da aing meleuwih ti kitu baheula. Tobat Terus ngalajo film. Ambrok deui tah. Jeung saha? Cung Mang Ewon. Si Ewon pipilueun. Coba eta awak geus pasiksa kitu. Ampun, kamari cenah cikeneh dibedeh herniana. Duh, si Ewon deui. Tibang eta mah urut diukna. Bu nepi ka kitu ieu budak aing. Heran uing datang melendung wanya bah. Heueuh ieu teh ngan jadi kudu kasaha aing nanyakeun anak engke teh meureun lalakina nu bakal tanggung jawab cek ku aing teh dicalukan ke teh meureun sugan we saeutik demi saeutik eta lalakina teh bisa ngaku sok saha wae di antarana anu kudu ku aing didatangan eta aki-aki jelemana. Sugan Asep Taruna sugan. Pipilueun teh si kurang ajar. Bu tobat teuing. Daek dicium kudu kitu. Ampun. Yo, bah. Ya anu dumuk mah pang etakeun atuh bah pang neangkeun ih ulah ngalakon wirang pan saha anu eta pokona anu geus 70 lalaki nu datang ka maneh ayeuna mah urang teken anu pangpaneurina datang saha nah si Ateng urang Majalaya atawa si Ayep tah terutama nama si Ahim anu kurang ajar mah di Mangahang si atawa Usuk. Yo aing nu terakhir bah saha si Cepot anak Semar nya bu eta anak Semar nepi ka kitu nya lamun kitu mah carana nyi jam dengekeun geus sia nya jamnya montong heuh ka bapa teh belegu naon atuh sumuhun kitu sumuhun kaulanun puguh da sia teh anak Ratu Arimi kabina-bina teuing ai di basaan naon eta abah ulah teu ka ditu ka Kang Semar Kang pernah naon uing teh meureun mitoha sama bapa nyebutna meureun lamun nya teh mah pangpaneurina ku si Cepot ka si Cepot itu buru-buru kita ditangkap kawin si Cepot si eta anu pangpaneurina datang teh pangpaneurina lamun bungeun Cepot sawe Semarna sugan oh eta mah nyilakakeun aing atuh juring podara da aing ku sia kabina-bina ceuing sia teh oh daripada abah wirang oh wing wirang abah wirang pan jelema dua jadi warirang meureun aduh ampun maneh wirang cenah teh jam engke maneh wirang aki wirang engke tungtungna jadi bus aduh ampun cuy jauh atuh bos ka warirang mah lamun teh mah ayeuna lalakina teu ngaku sapertina anu pangpaneurana si Cepot minta tulung ka kolot maneh teu nu aya di Cibulu ka saha bah abah minta da eta kolot urang anu beunang dipercaya we lamun ieu mah teh ayeuna meureun aki teh kudu neangan lalaki teh ka si Cepot anu pangpaneurina nya hees jeung maneh nya sabaraha jam harita tut teu lila dengan sakedeung bah naonana eta na sarena ngan sakedeung ngan 20 ting coba itu sakedeung cenanya ampun lain sakedeung atuh eta mah belegug aduh ampun ngawiwirang anak aing turunan ti saha da aing mencoba anak naon kalau turunan ini aki ai buyut baoja ngawareng idek-idek kakek siur mah ukur jadi centeng we baheula teh aduh ampun nurunnya kasih ijem teu sangka ceuing aing ayo tong ngomong wae geura mangkat kurah piraku kudu aing init mah aing geus sakita we wohna apa nih teh boga dulur lanceuk aing lanceuk sila lanceuk maneh lanceuk lanceuk maneh untung aku dawai atuh ijem cetek ka aing teh aduh ampun ijem rada gelo abah boga lanceuk aing teh boga anak-anak uing apan maneh mah anak ti indung sia anu pangpaneurina bijieuna ge lain tina biasa sia mah kapan bijieuna ge tina bujang kapan harita teh waktu rek ngalahirkeun sia teh di koperasi
harita teh Koperasi heuh di bedeh beuteung operasi ha di operasi heuh da aing mah teh nyaho kana basa nu kitu koperasi we geus anu ngeunahna eta jadi ulah nitah aing ieu kolot mah geus kieu tuur geus leklok leungeun geus geus ukur barang hakan unggul we kolot mah ku sia para banyi ijem dah paraban naon aya oge jukut itu beuh tobat pugu da domba aing teh paingan aing bijil getih ampun ceuing dan nyata we di paraban kopi na kopi menang kitu meureun teh si ijem ampun ceuing alah ampun ceuing ijot ai ijem ya pangaran anak ya ayu diijot-ijot si ijot mah tukang endul aduh tobat teuing Gusti anu anak aing aduh ampun maka jeung tukang endul da jadi kudu minta tulung ya maneh teh ayeuna ka uwa lanceuk maneh kapan aing teh baheula teh boga pamajikan teh 4 kali tinu pangheulana boga anak ngaranna si Saban si Ali si Ali Saban anu jiga cakung nih tah ayeuna bejana dulur sia dawuh nu ceureuh anak aing mah kabeh oge si Ali Saban jadi jeger cenah bejana aing udag-udag ku karungan teu beunang tah ayeuna penta tulung ku si Ajem kudu datang ka ditu euy heueuh kudu datang ka ditu pan imana teh ditu di Landeuh abah we kurang leuwih 100 km aja dieu kana beca we itu Pak Gun ka ditu kalupur ka gunung ka gunung tah kitu minta tulung ka lanceuk maneh jadi kumaha cara jeung katang tuanana ayeuna minta supaya lalaki nu pangpandeurina hees jeung maneh teh pangnewakeun si Cepot anak Semar Badranaya teh yo abah we atuh jadi nita wae ka anak teh doraka ke daun astagfirullahaladzim Gusti abdi teh cabut teh atuh huntu teh kabina-bina teuing aing aya modal ku kieu kira ye Arnal tunya jeung Arna arah belegu dah kitu ulah aing mah di dieu tunggu kapan sok datang si mah anu ngahaja ka dieu datang minta tulung